Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal ka'bata qiblatan lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Faqalallahu ta'ala fi Qur'anil Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Al-ayat. Wa qala ta'ala falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul yatafaqahu fid din wa la yundiru qaumahum idza raja'u. Al-Mukarramun, para kiai, para jengan, wabil khusus sesepuh pondok pesantren Sulalatul Huda. Oke, alhamdulillah dina wengi ayeuna hadir rekan-rekan sahabat almarhum raya pengersa Amang Baden. Para wargi sadayana duka naon piobroleun kuring ieu teh. Da kuring mau balik lain. Ngan beda inget lamun nostalgia mah nostalgia. Nostalgia sareng api almarhum teh ngurus kota Tasik. Jauh sameme aya majelis mujahidin, jauh sameme aya EPI jeung UCJ-na, nu pangheulana gerakan anti maksiat, gerakan ingin tatbiqus syariah, itu lahirna ti dieu anu disebut rupa-rupa nyebutna. Pada harita KB pecina dibendokeun disebut grup Bendo. Eta grup Bendo aya 8 urang disebut oge Wali Songo. Para wargi dina babul gerakan sing kuring mah kabeh biasaan. Gerakan grup Bendo bahkan nyieun TSM harita Tasikmalaya Solidarity of Muslim. Waktu harita can misah kota jeung kabupaten. Waktu harita budak sekolah awewe masih dicara make jilbab, pertama judulnya masih kan make jilbab. Harita emut demo sehingga bisa nantukeun Tatang Fanul Hakim sebagai Bupati Kabupaten Tasik. Harita san aya kota Tasik. Ternyata melalui kebijakan politik waktu harita Tatang Fanul Hakim sebagai Bupati dan ukur sifatnya anjuran. Dianjurkan para siswi SMA, siswa SMA, awewe siswi ini, kulantaran dipastikan geus akil bari, dianjurkan di marake jilbab. Gara-gara anjuran bupati waktu harita, ayeuna sa Indonesia kabeh awewe marake naon? Jilbab. Alhamdulillah. Waktu harita nu leuwih kahareup ngabobotohna insan-insan pasantren. Alhamdulillah sehingga Tasikmalaya disebut kota santri. Dina bab kota santri lolobana jelema teu malire ka pasantren.
Malah waktu harita pemerintah teu aya pisan nghargaan ka pasantren, buktina lulusanana teu bisa ijazahna dipake gawe waktu harita. Tapi faktana najan kitu da ari pasantren mah lain ngan saukur lembaga penyelenggara kegiatan belajar mengajar. Dalam pondok pesantren ngan semet lembaga penyelenggara kegiatan belajar mengajar, naon bedana jeung SMK, naon bedana jeung SMA, naon bedana jeung IAIN. Tapi ternyata dumasar kana fakta yen pasantren salafiyah lain ngan saukur penyelenggara kegiatan belajar mengajar, tapi oge merupakan lembaga kedaulatan umat sekecil apapun yang namanya pondok pesantren. Urang buktikeun di mana aya seorang ibu ngandung 4 bulan rek salametan. Cik kira-kira eta si ibu datang ke Pal SMK atau datang ke ajengan leutik? Datang ke ajengan. Laras Bu, gubrak ngalahirkeun, cukuran, baca naon, berjanji, cik na menta tulu ke kepala SMK atau ke ajengan? Ke ajengan, sekecil apapun. Rek hitanan ke ajengan, rek ngawinkeun ke ajengan, rek pemilu oge angkat datangna ke ajengan. Dadak sakala lamun usum pemilu ajengan payu. Fakta. Menawi para warga sadayana di Tasikmalaya anu gaduh gagasanana ku bapak. Santri-santrina termasuk santri alumnina di mana geus tamat diajarna teu diatur. Dipihak-pekeun istilahna teh dimukimkeun, make susuratan aya serah terima ditarima ku tokoh-tokoh masyarakat. Waktu harita mah disaleuseurikeun cenah ajengan hoer nanaonan. Pernah pasantren mimiti pisan ngadamel reuni disaleuseurikeun. Ayeuna pasantren mana nu teu nyieun reuni. Ieu jelas bang namanya pesantren salafiyah nu ngaran ajengan sekecil apapun itu di dalam masyarakat. Ieu nu ngabedakeun daerah Tasikmalaya jeung daerah nu sejena. Pabalatak pasantrenna. Di Tasikmalaya mah sadesa teh leuwih ti hiji, leuwih ti dua ngaran pasantrenna. Leres teu? Tah da simkuring meureun rek kembali. Kulantaran kitu ulah leutik hate nu paka insan-insan pasantren ulah leutik hate. Da bukti umat mah nu saha nu ajengan. Lain wali kota. Da geus pensiun mah wali kota eueuh nu ngadenge. Nya teu? Ari ajengan kiai geus maot ge sok urang ayeuna di dieu gara-gara saha? Gara-gara almarhum api. Leres teh? Masih kene hadir diondang teh make surat. Bukti pesantren salafiyah adalah berdaulat. Alhamdulillah simkuring kapungkur kawitan didorong ku urang Tasik mimitina mah jadi DPR RI teh. Diperjuangkeun sabab fakta yang maran pondok pesantren di mana-mana ge pangheulana yang berontak terhadap Belanda itu pesantren kiai yang bernama Syekh Nawawi Al-Bantani, sehingga Belanda kaget ya tiba-tiba ada pemberontak di mana-mana kombano sarua takbir Allahu Akbar. Akhirnya Syekh Nawawi Al-Bantani diasingkan ke India. Ternyata Syekh Nawawi bukan sekedar seorang ulama tapi juga seorang politisi. Beliau berpikir lamun kuring masih kena cicing wae di India moal kontak jeung urang Indonesia moal nyambung. Akhirnya Syekh Nawawi Al-Bantani minta ke penguasa India untuk dipindahkan ke Mekah, dikabulkan ke Mekah. Geus ka Mekah apa yang dimaksud? Lamun ka Mekah bakal panggil jeung urang Indonesia nu ngalaksanakeun ibadah haji.
Jamaah haji zaman baheula beda jeung ayeuna. Zaman baheula mah minimalna 3 bulan. Sehingga bahasa Arab menjadi bahasa biasa, ketika maca kita pun menjadi bahasa. Atuh begitu mulang ke Indonesia teh. Ayo bedana jamaah haji Indonesia mah keur ini diabring-abring, datang ge dijemput pihak Arab leres teh. Di luar negeri mah eueuh. Sebab itu cikal bakal. Sehingga ruh pemberontakan, ruh jihad di Indonesia untuk memberontak terhadap penjajah waktu itu membahana kembali. Makanya lahir KJ Jena Mustafa, lahir Mama Kudang, ada beberapa kiai lagi. Belanda kaget lagi, kok ada pemberontak deui? Pan kamari geus mana ke diasingkeun. Selidik punya selidik. Kanyahoan Syekh Nawawi Al-Bantani hijrah kemana? Ke Mekah. Oh, lamun kitu Belanda KO, katipu. Akhirnya Belanda ngutus 3 jelema munafik. Hiji Panterplas, kadua Senuk Hargronyo, nomor katilu lah sadi ngaranna teh polisi eta we. Kris kitu ngaranna lah. Nah di situ pertama. Maka simkuring sararencangan di DPR maknya anu geus pihak Arab memperjuangkan kemerdekaan Republik Indonesia teu dihargaan pisan hasilna. Ya alhamdulillah lahir undang-undang pondok pesantren. Disahkeun kamari tahun 2018. Tahun 2021 langsung keluar SK Presiden, bahkan nggogaan dana abadi. Jadi zaman kiwari lamun baheula masantren salafiyah teh sepertinya orang tua tuh enggan, males, moal bisa barang dahar, moal bisa digawe, moal bisa jadi pegawai negeri. Sekarang nggak ada. Pesantren salafiyah selama manajemen administrasinya benar sebagaimana undang-undang, dia juga berhak menjadi PNS, cukup pakai ijazah pesantren. Undang-undang pondok pesantren. Mad Ali sejajar dengan perguruan tinggi, Ibtidak sejajar dengan levelnya, Sanawi juga gitu. Nu matak para ajengan sing darines di loba ajengan luar bahasa kadar itu ya. Sing darines ngurus pesantren, para masyarakat umum tong leutik hate, ya, tong leutik hate sing percaya pesantren keun budak ke pesantren. Moal mubadir, dunia menang, akhirat ge menang. Daripada merik sarjana dengan ukur 10% tina sarjana bener-bener jadi digawe. Lolobana pengangguran malah teu saeutik ukur jadi supir angkot sarjana. Tapi kiai ngaran santri minimal boga jeung perkaya dirina. Kunci nama sing ari helas we. Sabar, sadar, tahan kesulitan. Eta tilu. Sakitu paitan para wali sadayana. Duka balik ke Subita cari teh. Masih kena ayah mau Bandung saden sing kuring masih silaturahmi itu suami balik laporan oleh-oleh kuring diutus dipilih ku urang Tasik teh meunang gawe hiji ngabubarkeun Ahmadiyah, nomor kedua nyeun undang-undang pondok pesantren. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.